rahimahullah. Wa nafa'ana bi'ulumihi wa amiddana bi asrarihi wa qala rabbi shrah li sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli amin. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli amin. Wa qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amiddana bi asrarihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi'izni rabbih walladzi khabusa la yakhruju illa nakida kadzalika nusarriful ayati liqaumin yashkurun. Wal ma'na wallahu a'lamu bimuradihi bima'na zalik. Wal baladu lan utawi tanah kaya negeri, at-thayyibu kang subur kaya becik, al-udubut turab tegese adem tanahe, yakhruju nabatuhu metu apa cucukulane balad, hasanan hale kang becik biidni rabbihi kalawan izin pangerane balad. Haza utawi iki ayat mislulil mukminin iku umpamane kaduwe wong mukmin. Yasmau kang ngarungu ya si mukmin al mau'izata ing pitutur. Fayantafi'u biha mangka ngalap manfaat ya mukmin biha kalawan mau'izah. Walladzi khabusa lan utawi kang tandus kaya alat. Turabuhu apa tanahne alladzi la yakhruju nabatuhu. Iku ora metu tegese opo cucukulane ladzi. Illa nakida angin sengel, usron tegese hesek bimasyakotin kalawan susah payah. Wahazalan utawi iki ayat walladzi khabusa mislulil kafiri iku umpamane kaduwe wong kafir. Kazalika kaya mengkene kama bayyana ma dzukira, kama tegese kaya olehe bayana nerangkeun isun kang agung madzukira ing barang kang den tutur ya ma, nusarrifu nerangkeun isun kang agung, nubayyinu tegese nerangkeun isun kang agung, al ayati liqaumi yashkurun. Al ayati ing pirang-pirang ayat liqaumi yashkurun kadue kaum kang syukur ya kaum. Allah ing Allah fayu'minuna mangkang imankeun ya kaum. Menurut mufassirin, latar belakang ayat anu munasabah jeung ayat wa huwallazi yursilur riyaha busyran baina yaday rahmati hatta iza aqallat sahaban siqala
di antara ayat Amsal anu dicantum dina surat Al-A'raf anu menerangkeun tentang percontohan golongan mukmin jeung golongan kafir. Anu golongan mukmin diibarat tanah anu subur mahmur, sehingga ditanami apapun saja benar-benar tumbuh dengan subur. Sementara golongan kafir anu henteu boga iman ka Gusti Allah ieu diibarat tanda, diibarat tanah anu kering rontan, tandus, sehingga ditanami apapun saja sulit karena tumbuh, apalagi sampai subur mahmur. Sakumaha dijelaskeun di dalam ayat wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu biizni rabbi. Wal baladut thayyibu, sebidang tanah anu thayyib. Wal baladu, lapad wal baladu ini termasuk kalimah majaz min itlaqil juz wa iradatil kul, min itlaqil balad wa iradatit turab. Wa intaku nan ghairaha fa mursalun wa khud misalaini fa ammal awwalu. Wal baladu thayyibu, sebuah tanah. Tanah nu dimaksud di dieu tanah anu terletak di sebuah negeri anu thayyibu subur mahmur, al-uzbut turab anu adem tanahna, jadi henteu karees karena tanah teh pan kabagi-bagi, aya tanah karees, aya tanah batu, aya tanah naon, aya tanah teula, tanah nandi manginang. Kan lamun nek ngebon teh sok tanah di teangan, posisi di mana anu kira-kirana bagus pikeun di tanam. Ta seandaina ieu sebuah tanah, tanahna benar-benar tanah terbaik, yakhruju nabatuhu hasanan, maka apabila dipakai cocok tanam, bertani, berkebun, bakal menimbulkan pohon-pohonan, tumbuh-tumbuhan anu hasanan, benar-benar indah, subur mahmur. Itu proses pertumbuhannya sangat cepat, teu tekeng, teu begeng. Itu karena lamun anu henteu begeng mah lintuh. Itu rosid teu begeng tah. Eta kurang subur sid. Hari ieu mah lain kurang dahar begengna. Itu balobatin ngarokok, balobatin ngalamunan sinada tah. Gitu. Biidni rabbihi, kalayan subur mahmur, dari mulai bibitna kemudian tumbuh pohon, buahna benar-benar
subur mahmur, rasa buahna pun amis. Itu biidni rabbihi, tanah anu subur dipakai cocok tanah menghasilkan buah anu sangat luar biasa indahna, bagusna, dengan segala izin kekuasaan kerasa Gusti Allah. Ila hadza mislul mukmin, perumpamaan tanah subur anu menghasilkan tumbuh-tumbuhan kemudian buah anu subur mahmur, perumpamaan kagolongan jalma anu iman, anu yasmaul mau'izata fayantafi'u biha, selalu mendengarkan karena segala nasihat, kemudian nasihat tersebut sangat berguna bagi dirinya. Itu ialah golongan mukmin. Jadi ketika ngadenge Al-Quran diamalkan ku dirina, sehingga jadi awakna ku ngamalkeun Al-Quran luhur darajatna, bagus akhlakna, budi pekertina, bahagia di duniana, baik dunia maupun akhirat. Ngadenge persoalan sholawat itu didengar ku dirina bahwa manusia anu berbahagia adalah manusia anu bersolawat. Sehingga dalam kitab berjanji al jannatu wa na'imuha sa'dul liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaihi, diamalkeun ku dirina sholawat tiap poe. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi, Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Sanajan tiap subuh eta rosid bari hees bae. Itu mending keneh bari ngamal sholawat bari kerek daripada nu ngagoler bae mah. Gitu. Di antarana grup Wahyu, Ilham, di jerona saha? Hah? Di jerona Abu. Hiji deui aya katinggalin. Epul. Lamun Rosid selalu hadir ngan bari hees Rosid mah. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi, Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi, Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Itu terus weh diamalkeun. Ialah mendengar nasihat bahwa al jannatu wa na'imuha sa'dul lima yusolli wa yusallim wa yubarik. Akhirnya orang berjamaah maca Allahumma sholli wa sallim wa barik, maka begitu meninggal dunia di duniana indah, bahagia. Itu bahagia di duniana. Boga pamajikan gara rulis di pakaian ku pakaian wara reuteuh, boga imah para rageuh ngarokok terus menerus disebut tuker. Itu ditambah deui ngarokona ngarokok ardat teu aya teh rokok ardat ku arinya. Rokok ardat teh nya diganti ku Goodmer. Di selang ku cengkeh. Indah. Begitu manehna mengakhiri hayatna, menghembuskan napas terakhir, maka dimasukkanlah ke alam kubur geus disambut ku bidadari anu geulis luar biasa, menyambut kedatangan Akang Rosid anu selalu membaca sholawat waktu di dunia. Alhamdulillah sih bari make baju pakaian transparan itu, tapi barang begitu ditoel eta bidadari can bisa ditoel. Tenang bae kayak Rosid can waktuna kedeui di alam surga ieu mah alam barzah. Itu Cekang Rosid tia iraha alam surga neng atuh beres kiamat heula. Akhirna eta ahli kubur ceuri ka Allah, ya Allah mentah hayang geura-geura kiamat. Itu ahli kubur kuari nu di jero kubur hayang geura menta-menta kiamat.
lantaran lamun jelema mukmin hayang geura ka surga, lamun golongan kafir hayang geura aya keputusan. Sementara ahli dunia terutama anu teu can kararawin mentana, ya Allah ulah waka kiamat hayang kawin heula sanajan sabulan. Makana lamun santri geus kawin kabeh tanda tereh kiamat. Itu. Sebab mentana pan kitu bae, ulah waka kawin heula, ulah waka kiamat heula, ya Allah memeh kiamat. Iyalah jelema mukmin. Jadi setiap mendengarkan nasihat, baik nasihat dari Al-Qur'an, nasihat dari hadis Kangjeng Rasulullah, kemudian nasihat dari alim-alim, dari ulama-ulama, maka ia sangat mendengarkan. Gitu. Kemudian diamalkan dengan ikhlas, sehingga hasil mendengarkan, mengamalkan terhadap nasihat, ia benar-benar ngajadi gemah ripah loh jinawi karena jiwa ragana, bahagia dunia, bahagia akhirat. Maka mudah-mudahan orang termasuk jalma anu selalu menerima jeung mengamalkan karena nasihat-nasihat, baik nasihat Allah, nasihat Rasul maupun nasihat segala kebaikan antara sesama manusia. Walladzi khabusa la yakhruju illa nakida. Tadi menceritakan tentang tanah anu subur mahmur. Nah iya sebaliknya, di mana aya nu tanah subur mahmur pasti aya tanah anu kering rontang. Kering rontang tanah on? Hah? Kering kerontang. Kering kerontang. Itu tanah karees. Tanah karees. Tanah karees teh di pelakana naon ge teu pihayangeun. Talamun jelema anu eueuh kahayang hirupna ngaji embung, salat embung, neangan duit jeung sedekah embung, usaha embung. Mungkin saja eta awakna aya tanah kareesan di jeuna heupeul. Pol, lamun ngaji bari hees bae eta tanah kareesan awakna. Kahayang. Jadi kudu disopak eta pas taneuh karees dina awak. Gitu. Taneuh kareesan. Lamun loba ka ngaco daripada ka ibadah berarti loba ka taneuh kareesan eta awakna. Kumaha carana kudu dikulub eta. Nah walladzi khabusa turabuhu la yakhruju nabatu. Sebuah sebidang tanah anu posisi keadaan tanahna ia benar-benar tandus, kering rontang, karees. Ayo lain bahasa karees. Karees, tandus, naon deui? Hah? Gersang. Gersang mah padang pasir mungkin. Gersang. Tanah padang pasir, waktu indah tanah padang pasir mah. Dadah-dadahan jeung putri Arab di padang pasir. Ngaranna Saudah. Di tengah-tengah tanah gurun pasir ini yang gersang, namun begitu sangat gersang karena terik matahari dan tidak ada pepohonan yang menaungi kita. Akan tetapi dengan adanya Neng Saudah, serasa bagaikan di tengah-tengah pepohonan yang rindang. Gitu. Lebih adem daripada ditiupan ku AC gitu. La yakhruju nabatuhu illa nakida, ketika posisi tanah anu benar-benar tandus, kering rontang, karees, maka
ketika ditanami apapun sama sekali tidak akan menumbuhkan tumbuh-tumbuhan illa nakida kerja di gehese. Itu motetet we gede henteu pae henteu. Hah? Cabe ap lah. Gitu. Kos cabe na itu. Motetet ke tengah. Jadi. Nah, persoalan motetet ieu lain ka jelema anu teu boga iman, tapi ka jelema mukmin tapi pasek atanapi munafik. Wa hadami sulil kafir, perumpamaan seperti tanah tandus anu sulit pikeun tumbuh-tumbuhan. Jadi dina tanah tersebut, tandus tersebut adalah jelema kafir. Gitu. Napikeun ka jelema anu mukmin fasik atanapi mukmin munafik. Ai jadi mah jadi. Kan tadi teh motetet. Nah contohna ulah jauh-jauh. Plak cabe siap. Contohna. Itu. Ngaji. Ngan ngajina hese kudu didorong-dorong bae. Lamun teu didorong mah atuh wah teu ngaji. Gitu. Salat hese salat ge. Gitu motetet. Lamun teu lain dicalukan jeung dititah atuh wah dong. Itu bablas we. Ta ieu motetet. Adapun pikeun ka jelema anu kafir, anu teu boga keimanan ka Allah, ya tanah tersebut hatena golongan kafir benar-benar tidak bisa ditanami apapun, teu jadi, teu motetet acan. Itu. Tapi lamun ka golongan mukmin fasik mah seperti tanah tandus tetap jadi ngan motetet. Ngan kumaha eta nu motetet hayang jadi subur mahmur. Itu. Kudu diobat, make orea, make ajinon. Pan parahit kabeh eta obat hayang subur. Makana jelema mukmin fasik, mukmin munafik lamun hayang rajin kudu diobat. Kunaon obatna? Nu pahit, naon nu pahit? Dicabok. Pengrajin. Engke lamun geus rajin mah subur mahmur. Eta obat pahit eta. Kadzalika kama bayyana mazukira, percis seperti itulah kami nu agung Gusti Allah menjelaskan tentang percontohan golongan mukmin jeung golongan kafir anu diibarat tanah subur mahmur jeung tanah tandus. Nusarrifu nubayyinul ayati liqaumi yashkurun. Kami nu agung memperinci, menjelaskan dengan sejelas-jelasna, menerangkan dengan seterang-terangna al ayati, karena seluruh ayat-ayat Al-Quran itu supaya benar-benar diambil kesimpulan liqaumi yashkurunallah, bagi golongan anu benar-benar syukur ka Gusti Allah. Itu Allah memberikan suatu percontohan, contoh golongan mukmin seperti tanah anu subur mahmur, ditanami apapun jadi. Golongan mukmin itu melak salat sunnah jadi pahala gede. Itu golongan mukmin melak salat wajib apalagi jadi 20 derajat, 27 derajat tingkatan derajat golongan mukmin anu melaksanakan salat wajib dengan berjamaah. Ketika meninggal pun anu ahli berjamaah ia disambut oleh bidadari anu musa mesem di surgane. Pan kitu bahasa tukang sholawat. Sholawatan teh ya itu ngaji
sajam ngaji diberi surga 2 ku Allah. Jadi we nanaon. Itu. Segala apapun ditanamkeun ku golongan mukmin ieu menumbuhkeun pahala anu luar biasa sangat besar. Ketika aya masalah, aya penyakit, tetap jadi pahala. Itu. Ulah keur sakit parah, gering, ku teu bage katojos nyere we ku cucuk we. Jadi bahan pahala. Iyalah keunggulan golongan mukmin. Nah, kemudian golongan kafir seperti tanah anu kering rontan tandus, ditanami apapun sulit. Artina tidak tumbuh dan tidak berbuah. Itu. Sekalipun sholat dirina tetap sholat terjadi sholat, apalagi sampai menumbuhkan pahala. Karena teu aya syarat pikeun diterima na sholat, yaitu iman. Itu maka urang ieu ditakdirkeun ku Allah ngajadi golongan anu benar-benar iman ka Allah, sehingga diibarat sepertikeun tanah anu subur mahmur. Kudu benar-benar bersyukur ka Allah. Manusia iman, manusia kafir tetap seluruhnya adalah kersa kehendak Gusti Allah. Lain permintaan masing-masing atau pesanan pribadi masing-masing lain. Ialah bentuk syukuran ke Allah anu luar biasa. Sehingga bagi golongan mukmin anu benar-benar mengetahui bahwa keimanan jeung teu imanna manusia adalah kehendak Allah, akhirna syukur payuk minuna semakin ditingkatkan anu ngajadi keimanana. Gitu. Kesimpulan di dalam ayat Al-Amsal surat Al-A'raf ayat ke-58 adalah bahwa keimanan manusia ibarat seperti tanah yang subur, kemudian ditanami tumbuh-tumbuhan subur pula dan menghasilkan buah-buahan yang bagus. Artinya kenapa Allah mengibaratkan keimanan seseorang diibarat seperti tanah yang subur dan ditanami pohon-pohon yang menjadi subur pula? Artinya adalah membutuhkan perawatan. Keimanan manusia itu membutuhkan perawatan. Setinggi apapun keimanan seseorang, kalau tidak pandai dirawat, dijaga, maka lama-lama akan kering rontang pula, akan hancur pula. Maka ada bahasa dalam syairan bahwa seperti padi yang tumbuh subur di sawah, namun kalau tidak dijaga terkena penyakit, akhirnya gagal panen. Wereng-wereng penyakit padi di sawah, bagus daun gagal panennya dibuah. Ini istilah ibarat manusia yang mempunyai keimanan, setelah sempurna keimanannya namun tidak dijaga, akhir kemudian pas waktunya untuk dipanen jadi gagal panen. Cara merawat iman, menjaga iman itu dengan cara berlomba-lomba melakukan amal soleh dengan tulus dan ikhlas, sehingga barulah keimanannya terjaga dengan sempurna, sehingga mati dalam keadaan tetap iman dan Islam, menjadi husnul khotimah. Laqad arsalna Nuhan ila qaumi wal ma'na wallahu a'lamu bimuradihi bima'na dzalik. Baca makbar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal balaghu tayyib wal balaghu tayyib yakhruju
يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون والبلد الطيب lan utawi tanah kaya negeri kang subur kaya rezeki. Kalau disebut turabu tegese adem tanahnya yang menuju metu nabatu pokok tujuh kulane albalad hasanan kalawan bagus biizni rabbihi kalawan hasanan hale kang bagus biizni rabbihi kalawan izin pangeran balad. Ada utawi iki ayat mislu iku umpama lil mukminin kadue wong mukmin kabeh lil mukminin kadue wong mukmin yasma'u kang ngerti si al mukmin al mau dota ing pitutur ayat nafi umma kang manfaati si mukmin biha kalawan mau itu wallazi khabusalan utawi kang tandus kaya turobu wa tanahnya allazi layak rujuk iku orang metu nabatu tegese apa dijupulane allazi illa tidak angin musron tegese hese bibis kotin kalawan susah payah wahada lan utawi iki ayat khubusan mislun iku umpama lil kafir kalurung kafir azalika kaya mengkono kama bayan tegese kaya oleh nerangkeun isun agung maing barang bukiro kang wis den tuturi isun besok itu nerangkeun isun agung membantu tegese nerangkeun isun agung al ayat di kira-kira ayat di kaum belas dulu akan syukur di kaum Allah kayu minuna makan makan di kaum. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah Qultu bina wal muslimin min kulli ainin lamma wa minal aida wa minar roda wa minal masaibi amma wa alaihimu ya Rabbana minka salamun daima summa salatu ala alladhi khasastahu bimukallama ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah.